Di dieu mah teu aya hayam adu sujang. Eta bae endog anu tina kandaga canda ka Gunung Padang. Nyuhunkeun di sileungleuman ku naga wiru. Kuring arek kadayeuh galih pakuan. Rek ngadon ngadu hayam di ditu. Ieu hayam urang adukeun jeung hayam raja. Panuhun kanu parantos subscribe, kanu teu acan mangga diantos subscribe-na, oge tong hilap, like, share, komen, sinareng dihurungkeun tanda loncengna. Nagara galih pakuan, kaceluk nagara makmur, kawentar murah sandang murah pangan, rajana anu wijaksana sarta adil palamarta kakasihna sang permana di kusuma. Kagungan dua prameswari anu sepuh jenenganana Naganingrum, ari anu anom Dewi Pangrenyep. Hanjakal sang raja teu acan kagungan putra, sanaos teu kendat naneda kanu kawasa nanging weleh teu acan dikabul bae. Sakitu anjeunna kagungan prameswari dua ditambih ku pirang-pirang selir anu garilis. Ari Ponggawa anu diasih ku sang raja nyaeta Mamalengser menjadi sesepuh karaton jeung hiji mantri anu nelah Arya Kebonan. Kapetengan sareng kapercantenan sang raja. Kacaritakeun hiji poe sang permana di kusuma nuju kulem. Dijagi ku para selir katut parekan. Sabot kitu trojol mantri Arya Kebonan maksudna rek ngadeheus ka Kangjeng Raja. Ningali kaayaan Kangjeng Raja kitu ngadeheus na kandeg, pok bae humbadear jroning hate. Bener, ngeunah jadi ratu mah teu cara aing hirup teh taya kasenangan. Matak naon lamun aing jadi raja. Eta omongan kadangueun ku Kangjeng Raja. Anjeunna gugah bari nyaur Arya Kebonan. Bisaur teu aya pikiran kepan, gancang bae ngadeheusan, cong nyembah geek diuk bari tungkul payunan raja. Dawuhan raja, maneh teh hayang jeneng raja. Arya Kebonan ngerasa kaget jeung isin, teu nyangka omonganana kadangueun ku sang raja. Batan bisa ngawalon mah kalah tambah ngeluk. Sang raja ngadawuh deui, omong maneh kadenge kabeh ku kami. Lamun nya maneh hayang jeneng raja sarta sanggup ngalaksanakeun papanceunna, ku kami rek dicoba. Ayeuna kami rek tapa. Nagara galih pakuan saeusina ku kami rek dipasrahkeun. Tapi inget, anjeun kudu adil palamarta. Sarta maneh ulah ganggu ka prameswari. Kumaha maneh sanggup? Arya Kebonan ngahuleng sajongjongan geus kitu cong nyembah pok unjukan. Non Gusti, bendu disuhun, duka disangga. Abdi Gusti nedasi hapunten. Upami abdi Gusti bade dijantenkeun wawakil Gusti, kateda kasuhun pisan, ditampi ku asta kalih. Syukur atuh ari sanggup mah, dawuh sang raja. Salila kami tapa maneh anu ngawakilan, jeung ayeuna ngaran maneh dilandi Raden Galuh Barma Wijaya Kusuma. Sanggeus masrahkeun kalungguhanana, Kangjeng Raja sidakep sinuku tunggal, les leungit tanpa lebih, ilang tanpa karana. Jadi pandita di Gunung Padang. Tapi saurang oge teu aya nu terang yen anjeunna teh asa ratu galih pakuan. Kumargi dina waktu ngaleungitna tadi nu nyaho teh ngan duaan bae nyaeta Arya Kebonan jeung Mamalengser.
Raja anyar Raden Galuh Barma Wijaya Kusuma ujug-ujug pudidik rasa maneh jadi raja teras linggih dina kursi kerajaan pok nimbalan ka Mama Lengser. Lengser, maneh kudu nakol bende warkeun ka abdi-abdi yen Kangjeng Raja Sang Permana di Kusuma anjeunna anom deui. Nya kami buktina lamun maneh kumawani nyaritakeun kajadian nu saenyana ulah sambat kaniaya tangtu ditunggel jangga. Lengser henteu ngeunah hatena tina urut batur sakulah sakolih ayeuna kudu disembah-sembah turug-turug sakitu kumalungkungna. Nameh indit manehna nyembah tapi nyembahna ku suku lain ku leungeun. Lengser, naha maneh nyembah ku suku karatu? Lengser ngawalon. Bawaning ku suka hate Raja Sepuh anom deui turu kasep taya bandingna. Raja nyaur, Syukur atuh ari atoh mah. Gancangna carita Lengser namuh bende bari awong-awongan di alun-alun nguarkeun ka sakabeh abdi-abdi yen sang raja ayeuna anom deui. Teu kungsi lila eta bewara geus nerekab sumebar kasuklakna kasiklukna. Abdi-abdi nagara Galih Pakuan percaya bantuning Sang Permana Kusuma teh kaceluk Ratu Sakti Mandraguna. Ari eta raja anyar beuki kumagungan bae. Kocapkeun dina hiji poe dua parameswari ngadeuheusan sang raja nyarioskeun aranjeunna sami ngimpen karagragan bulan kana pangkonan. Tur geus ditorah ku Ajar Sukaresi duanana bakal kagungan putra. Ngadangu piunjuk prameswari kitu sang raja ngaraos helok tuluy aya karep hayang nyoba-nyoba kana wewesen jeung kasakten Ajar Sukaresi. Prameswari duanana didangdanan siga bobot anu saurang dipiwarang ngandung kawali anu saurang deui kedah ngandung bokor emas. Ajar Sukaresi disaur ti Gunung Padang. Barang jol oge Ki Ajar dipariksa ku sang raja saurna. Coba Ki Ajar sebutkeun ieu pawarang nu dua bobot atawa henteu. Ki Ajar ngawalon, sumuhun bobot. Ari budakna awewe atawa lalaki? Sumuhun putrana teh pameget duanana oge. Sang raja bendu bokor jeung kawali dipiwarang ditembongkeun maksudna ngabohongkeun kana piunjuk Ki Ajar. Bokor emas disepak ragrag di Pulau Sumatera. Eta sasakalana nu matak di Sumatera loba emas. Ari kawali disepak ragragna dilebah lemur anu nepi ka ayeuna nelah lemur kawali. Sang raja bubuh benduna enggal nyabut keris terus ditewekkeun ka Ki Ajar tapi keris kalakah kangeluk. Ari Ki Ajar nembongkeun jajatena lembutanana medal tina ragana kantun ngalumbuk daya daya. Bawaning ku palai pupuasan ku sang raja layon Ki Ajar disepak ragragna di Gunung Padang salin jinis jadi orai nunlah naga wiru. Kacatur dua prameswari tuluy ngandeg patuanganana beuki lila beuki ageng. Sanggeus jangkep 8 bulan brol Dewi Pangrenyep babar putrana pameget lucu jeung kasep. Kakasihna ditelahkeun Arya Bangga. Harita keneh ngayakeun pesta wireh raraosan sang raja lir ka putra pituin. Malah terus digadangkeun mangku ka Prabon. Kira-kira heuleut sabulan sang raja nyumpingan Naganingrum dumeh anjeunna ngaraos hemeng aya nu bobot 10 bulan tacan brol. Naganingrum kasondong keur nangis bae ku sang raja diupahan dilelemu. Malah terus anjeunna ebog dina pangkonan Naganingrum bari mundut di pundayan nepi ka kulemna. Teu kungsi lila sang raja ngorejat gugah lantaran ngadangu suara tan katinggalan pokna. Raja Dolim, sampean geus nyiksa Ki Ajar Sukaresi anu teu tuah teu dosa.
Sabab eta tangtu sampean di akhir bakal menang mabalesna. Sang raja ngahuleng maraga meneng, nyamutan cariosan suara tan katinggalan. Awitna sang raja nyangka yen Naganingrum nu sasauran, tapi tetela piunjuk Naganingrum yen sorak teh jolna tina patuanganana. Hemang mana sang raja pariksakeun bong bolongan ke ahli nujum. Nu dipariksa ngawangsul yen Naganingrum putrana sangar, engkena mata keruntag ka negara. Harita keneh Naganingrum ditundung sina ingkah ti jero karaton dititah matuh di hulu dayeuh. Sanggeus kitu Dewi Pangrenyep disaur dijangjian ku sang raja, lamun Naganingrum babar putrana kudu buru-buru dipalidkeun. Kacaturkeun barang ngaraos rek babar Naganingrum miwarang neang paraji. Tapi unggal indung berang pada suwung lantaran geus dijangjian ku Dewi Pangrenyep kabeh kudu ingkah ulah araya di imah. Api-api niat rek nulungan, buru-buru Dewi Pangrenyep ka hulu dayeuh nyumpingan kanu rek babar. Sasumpingna enggal Naganingrum diurus, cepilna dua nana dicocokan ku kapas, ari socana dua nana dilampat ku malam. Jeung pananganana dua nana dibarogod. Naganingrum kaget, bok sasauran. Nah Nyai, mana kan yaya teuing. Ieu embok teu ngadenge naon-naon, jeung teu ninggal naon-naon. Wayahna embok? Balon Dewi Pangrenyep. Kitu kedahna anu rek babar mah. Gancang na carita bae Naganingrum geus bro babar putrana pameget mulus turu kacida kasepna. Tali ari-arina diteuteu ku Dewi Pangrenyep. Orokna diwadahan ku kandaga sarta diteundeunnan endog hayam hiji. Sanggeus ditutup rapet pisan, kandaga teh dipalidkeun ka Citanduy. Ari santena ditenung jadi kiri. Sarta tuluy diunjukkeun ka sang raja yen Naganingrum putrana kiri. Sang raja kecida benduna miwarang lengser nelasan Naganingrum, tapi lengser panjang pikiranana. Naganingrum dipernahkeun dinu singkur, didakukeun geus disebakkeun ka Duruwiksa. Tocap deui kandaga anu dieusi orok ngangkleung di walungan Citanduy, beuki hilir beuki kasisi bae. Lila-lila nyangsang di lebah Badodon tataheunan Aki Balagantrang. Ti peutingna Nini Balagantrang ngimpi ngelahun bulan. Atuh nini teh kacida atau heunana boga rasa bakal menang bagja. Gancang na carita Aki jeung Nini arindit nareang tataheunan, tapi barang ninggal kandaga geus teu nolih kana Badodon. Panyangkana eta kandaga dieusi dunya barana. Ari dibuka si horeng eusina orok lalaki, Nini Balagantrang suka taya babandinganana wantuning hayang boga anak ti baheula. Hidik kandaga teh dipanggul ku Aki Balagantrang dibawa nyingkur ka lembur geger suten. Murang kalih kacida morontodna yuswa 7 poe geus kawas 7 bulan, yuswa 7 bulan geus kawas 7 tahun, malah akhirna mah geus sawawa bae. Ku Nini jeung Aki kacida dipikanyaahna kawantu murang kalih taya puciwana. Keur kasep teh loba kabisana deui. Kabisa nu geus nyampak di barang lahir. Tapi nepi ka harita mah eta murang kalih can diberengaran ku Nini Aki Balagantrang. Dina hiji poe murang kalih ngiring ka leuweung ningali aya manuk acrog-acrogan dina tangkal. Aki, manuk naon eta teh ngaranna? Eta teh manuk ciung. Walon Aki Balagantrang. Tepung silila ningali deui sato guguntayangan. Ari itu sato naon ngaranna Ki? Eta teh ngaranna Wanara. Walon Aki Balagantrang. Kumaha Ki mun ngaran kuring teh ciung Wanara?
Atuh kacida alusna eta ngaran teh. Ceuk Aki Balagantrang di harita melah bae ngaranna Ciung Wanara. Dina hiji poe Ciung Wanara teh ngapung ti awang-awang ningali karaton galih pakuan. Harita teh kabeneran Arya Banga nuju Ameng diaping ku paramena, dipajengan ku pajeng bawat. Ciung Wanara ngentab manahna ningali Arya Banga sakitu didama-damana. Ari salira anjeuna sakitu kasangsarana, salamina hirup di lembur singkur. Sanggeus lungsur deui ka bumi, jeleg di hareupeun Aki Balagantrang, Ciung Wanara teh sasauran yen hoyong kagungan hayam adu. Di dieu mah teu aya hayam adu Sujang. Eta bae endog anu tina kandaga canda kagung padang nyuhunkeun di seleungleuman ku Nagawiru. Ciung Wanara henteu talangke harita keneh oge bihur bae ngapung ka Gunung Padang. Sawatara waktu lilana terus sumping deui ti Gunung Padang bari mawa hayam jago alus naker. Ciung Wanara mariksakeun Ibu Rama. Ciung Wanara teu percayaeun disebutkeun anak Aki Nini Balagantrang teh. Tungtungna Aki Balagantrang teh meta tempo sapeuting sesuganan aya bong-bolongan ti dewa. Peutingna Aki Balagantrang ngimpi yen Ciung Wanara teh saenyana mah putra sang permana di Kusuma ti Naganingrum. Kuring arek kadayeuh galih pakuan rek ngadon ngadu hayam di ditu. Ieu hayam urang adukeun jeung hayam raja, saur Ciung Wanara. Aki jeung Nini Balagantrang ngahulag. Duanana embung ditinggalkeun, tapi tina bawaning keukeuh Ciung Wanara tungtungna teh diberakeun bae. Samemeh najung dirangkulan ku Nini jeung Aki Balagantrang bari pada ngadoakeun sing lulus banglus. Biur Ciung Wanara ngapung. Di satengahing perjalanan salin rupa jadi budak hideung goreng patut jeung bucitreuk. Hayamna oge nya kitu deui. Dijieun hayam turundul jabat tukung. Teu meus-meus acan jiga hayam adu. Barang nepi ka sisi dayeuh, Ciung Wanara nyirorot, jeleg bae napak lemah. Di karaton ditanya ku gulang-gulang, saha ngaran jeung anak saha sarta urang mana. Ciung Wanara ngawalon sangeunahna. Kula teh anak emak pamajikan bapa. Ari lembur anu dilingkung ku Kikis, nu imahna yang hareupan buruan. Jeung ngaigiran pipir, perkara ditanya ngaran, kaula mah lain ti kukur. Gulang-gulang kacida ambeukeunana tuluy ngarontok ke budak hideung. Les bae budak teh ngiles teu kanyahoan losna. Si horeng ka alun-alun jadi deui Ciung Wanara. Diunjukkeun ka sang raja yen aya budak cucungah, kitu-kitu pandena sang raja nimbalan lengser neangan eta budak. Ari lengser geus terus rasa, geus nyahungeun lain budak samanea. Budak soteh ngan marugana wungkul dari batina mah dununganana nyaeta sang permana di Kusuma. Nurutkeun hitunganana eta budak tangtu aya di alun-alun. Ana breh teh henteu samar deui, hitungan lengser henteu nyalahan. Gancangna Ciung Wanara dideheuskeun ka raja, dipariksa ku sang raja, ngajawab satara basna, kieu pokna. Abdi Gusti Ciung Wanara, anak Aki Balagantrang, 3 Gersunten. Kadieu teh rehna gaduh hayam aben rada aneh. Indung hayam lamina ngendog sataun, sayangna dina kandaga. Memeh megar palid heula. Teras sang raja sasauran, hayam kami mah sijelug, nyatuna ge sapoe satanggungan. Hayam maneh geus tangtu eleh. Naon ti maneh tumpanganana? Saumpami hayam abdi Gusti kawon, abdi nyanggakeun pati hurip. Sawangsulna upami kagungan Gusti anu kawon, abdi Gusti nyuhun ke nagara sabelah, katut karaton sapuratina. Sang raja geus ngarasa ujug yen hayam Ciung Wanara nu bakal eleh. Sabab si jelug can kungsi asor di pakalangan.
Sanggeus maitkeun janji pasini prung bae ngadu hayam ngan sageprakan pisan si jelug geus paragat nyawana. Sang raja nyaur, "Kadieu Raden, kadieu ama rek papasrah negara. Negara Galih Pakuan dibagi dua, belah kulon bagian Ciung Wanara, belah wetan bagian Arya Banga. Arya Banga harita keneh disaur, disaksian ku para mantri, ponggawa, dua putra lajeng diistrenan sami-sami kenging gelaran sang Prabu. Prabu Ciung Wanara geus madaleman sasarengan sareng ibuna Naganingrum. Hiji poe Ciung Wanara sasauran jeung lengser nyarioskeun raja satru katut ibu kawalona. Geus meujeuhna meunang hukuman. Ku lengser geus dirujukan, tuluy Ciung Wanara ngadamel panjara beusi. Ari panjarana geus anggeus, terus ditunjukkeun ka sang raja. Didakukeun cawis abdi-abdi nu jarahat. Sang raja taya kacuriga, malah teras ningalian eta penjara. Diiring ku Dewi Pangrenyep, semu resep nari ngalianana teh nepi ka lalebet pisan nari ngalian jerona. Geus kitu mah ku Ciung Wanara dipeneutkeun panto panjara teh, jepret disosi sarta dibagudeg rantai besi. Sang raja jeung prameswari sasambat ku Ciung Wanara henteu ditolih. Kacaturkeun Arya Banga sanggeus uninga yen ibu ramana di panjara enggal bae narajang Ciung Wanara der galungan pada nembongkeun kasakten. Perang tanding berang peuting, taya nu eleh, taya nu meunang. Beuki lila beuki jauh ti nagara, tungtung najol bae nepi ka sisi walungan. Arya Banga katewak, tuluy bae dibalangkeun ngalayang nepi ka peuntas ti wetan. Kersaning pangeran, Arya Banga dipaparin emut pokna. Ayeuna mah urang eureun mumusuhan, pamali tarung jeung dulur. Anggur urang pada ngaheuyeuk dayeuh ngolah nagara. Kakang bagian kawetan, adi bagian kakulon. Ieu walungan jadi watesna urang telahkeun Cipamali, sangkan jadi panginget-inget keur urang pamali beungkah jeung dulur. Sanggeus kitu Ciung Wanara mulang ka nagara. Hari panjara harita keneh disepak katut eusina tuluy ragrag di palebah lembur anu nelah kandang besi. Tug nepi ka kiwari dayeuh Galih Pakuan dipindahkeun ka beh kulon, ditelahkeun Pakuan Pajajaran. Ciung Wanara jumeneng jadi raja bari diaping ku ibu lulus bunglus teu aya cela cangcala. Pemirsa, rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur, kirang langkung nasim kuring nyuhunkeun dihapunten. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.